Aduh bapa, aduh emak, punten abdi hapunten, tina tingkah kasalahan, mugi kersa ngahapunten. Abdi rek ngulang tarima kana jasa bapa emak, hoyong hirup nu utama moal mumpang bapa emak. Dauma sati leletik diurus diapik-apik, diupahan lamun cerik, diladenan jeung dididik, diais jeung disusuan, diusapan dihuapan, ayeuna rek ngaladenan mamrih ridona Pangeran.